yourself back together now. What's your vision? Eh tuh si Abah minta ilmu ah. Ilmu tohok. Urang arek minta ilmu. Ilmu naon? Mau tohok kemarin ini. Oh, eta. Heeh. Abah ge kamari gagal kumaha? Aduh, kumaha ya? Ah, mending anu tong tong nanyakeun ilmu. Mana tuh? Abah anu teh keur sorangan. Heeh. Ya, jadi yang butuh awewe, ayo. Aya. Saha? Jeung si Idus, bae no boha geulis. Di mana ieu teh? Oh gitu. Urang tangguh. Bobos. Urang tangguh. Heeh, hayu. Naonnya itu. Ah, mulai ya, mulai ah. Anu ngagencet. Duh, manuk can di paraban. Di paraban wae. Aduh, budak duharaka sia. Kak mah teh sok kitu sia teh. Yo, ka dieu Idrus. Ieu manuk ngaganikeun. Tingali ku maneh mun ngurus tuyul menang duit ai maneh ngurus nu kieu. Ah, tingali mah manuk. Capek mah teh. Daripada ngurusan manuk mama yang buka salaki ya nama. Kawin. Ya, ah, arek kawin mama pangnangankeun nya. Ya manuk di jerewetan. Mak pokokna mah yang kawin cicik Idrus maneh malah suruh mak sorangan naon sorangan teu nurut ka kolot. Kumaha? Ya. Heeh, kos nu burung nih kieu itu kunaon Idrus maneh teh. Aduh, boga anak stres kieu ari mah. Kawin-kawin inung inung rana maneh jadi duda. Wah. Kunaon atuh. Yo kaitkeun ka luhur yo mang serempo ngurus anu kieu cek mang geus diomong cek mang tahun-tahun kita ngurus tuyul teu ngawaro. Di geranangan naon kali itulah pusing mama nempo banget maneh. Ayo tekan tuh ah itu. Ini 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 itu. Tuh, Pak, kumaha, Pak? Nah, bingung rek oge. Ojek penumpang. Kudu pidu itu nih. Kieu wae kumaha pidu itu nih. Heeh, nyata da aing ojek nya mah sepi nyata. Nah, aku dijual motor nah. Heeh, nya meuli rokoknya. Da ngopi mah hayang atuh. Ah, lain kitu. Mending urang nenggelan batur kah? Mun aya mah mun anu nitah mah lah. Lamun nitahna make duit jadi duit we no. Heeh. Oh, lumayan ngarajang rokok jeung kopi. Heeh. Nah. Iya. Kun, Maya atuh lah tarikan eueuh sawa-sawakeun atuh motor. Ngarajang rokok kan. Kopi. Eh, mana itu? Salam. Mana? Iya, penjara. Ye. Heueuh tepangi. Naon itu aya naon? Aya naon? Aya naon itu aya naon? Aya naon? Iya, iya. Si naon itu? Aduh, eta beulit deh ka. Minum jago anjir. Eh, kayaknya Hawa. Di mana mana cek? Banten. Di Banten. Di Banten di mana? Itu di Banten. Hah? Baru dah. Lamun hayang rokok, heeh. Heeh. Antar abah karana. Siap. Heeh, siap. Ayo, berapa? Nya kok iga abah bako ieu nya. Abah ya abah. Atuh Ayo, atuh. we kalem. Ayo, ayo. Karana nah. Oh, siap. Ya, Abah. Tah aing gua mana jakuk ya? Oh, kalem kok abah ke dibere. Oh, anu mah aya ada. Hah? Bah, obat aku. Aduh. Terus ya. Oh, kita japuk aing nya. Oh, siap. Abah yang sana ya. Ini si Idus aya baheno. Oh, ya, adik. Assalamualaikum. Bu. Bu. Waalaikumsalam. Ya. Aduh, ayo tamu. Tamang Ujang. Alhamdulillah. Tuh, ayo, aduh. Oh, iya ya. Ayo tah si Mak ieu Idus teh. Naon sia mah teh meunang mahekeun kopi abu. Kamu teh mahekeun kopi itu teh aya deui aa. Oh, hampura. Aduh, ieu Ujang ieu aduh karasep mah. Aduh, kalau orat. Ah, bari naon amang ka dieu teh? Naik ieu tuduhan ieu teh teh. Muhun aya tuduhan naon sia mah abdi teh garong. Sanes. Sanes. Kieu cara di situ cak aya janda. Ah, aku tong kikieuan atuh. Aya janda. Ah, aku tong kikieuan atuh. Ah, aku tong kikieuan atuh. Bari naon atuh aa? To the point ka mama. Nya kan kieu. Mah sok sore. Eta aa diwartoskeun teh nguping ih pang icup itu pengamung apa kuping teu kenging kikieuan dosa. Masya Allah. Aa teh lah itu asa teu asing nya. Emak teh ningali YouTube dina HP na si Idrus, budak emak nu bangor. Pokokna itu nuju viralnya si Akang anu nekook nu bareuh. Heeh. Oh, itu Akang. Masya Allah, ih kasepnya. Aduh, irung mancung, untuk koneng nya. Bari naon ah? Kan kieu. Muhun. Nya. Aya tuduhan. Tuduhan naon? Rana ya keur geulis ah. Atuh ada ti baheula neng mah geulis. Heeh, tah eta. Heeh. Anu pikahoyong. Nangka geulisan abdi teh sok ieu sia-sia da sorangan mah 150 tahun teu ngarasaan malam Jumat, malam sunat. Aa, Da da abdi ge sami kitu. Sami ya. Heeh. Aduh, heueuh yang kumaha tuh. Abdi teh hayang dihalalkeun. Da abdi ge sami neng. Ah, murah. Ah, cupi murah. Cupi murah. Ah, cupi murah. Murah. Ah, cupi murah. Ah, ya dong, ka coklat. Ih, jadi gemas ka Sami sami. Oh, aduh, kasep mah. Aduh, aduh mah. Ah, tong deketin bau. Ah, ulun teh cinta ka teh. Da aku sami neng. Ih, ama pasti joroknya pemikiranna eta nong badak gitu ah. Eta. Akar neng. Menyar gak nyagem ya. Gitu. Normal neng. Ah. Eh, Nus, itu saya itu. Anu, mari di harapan Imam Man. Wan apel deh, Kang. Oh, iya, buatannya. Ya, awis sama iya. Oh, oh. Lain kumaha dah? Teruskan mah. Ayo. Allahu. Teruskan mah. Ayo. Ayo, nasi saya rokok aja deh, Kang. Wani. Ayo. Asli tuh. Ayo. Nah, gitu ada mana tuh? Siap, siap, ayo, ayo. Ah, baik, motor mah di dewe lah. Baik juga ini mana? Ayo. Ada paranti kurang jadi. Iya ya. Aduh. Tah ieu anak kurang teh ieu. Oh, eta. Oh, tong seuri atuh ah, sieun urang mah. Di mana wae? Ya. Ah, tuh tah ieu budak urang. Di mana wae maneh? Salaman ah, anak tere. Ah. Ah, tuh pan hayang boga Go, kumaha? Ayo. Ah, Hah? ayo. Ayo, ayo dah. Ayo, ngojek bae. Ayo. Bah. Eueuh. Siapa, Bah? Bah. Bah, Bah. Udah kan buaya. Yo, dia anjing. Aduh, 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 aduh. Nya di mana, Bah? Ripuh, aing ke bawah dia. Banyak tangan, guys. Terima kasih yang sudah menonton, ke para subscriber baru, sahabat baru yang udah nonton channel di Nicholas Pratama 74. Sekarang saya bersama kakak saya, channelnya apa? Pusaka Channel. Oke, Pusaka sahabat, Channel, guys. Sahabat-sahabat para pecinta Pusaka Channel dimanapun kalian berada, jangan lupa tonton terus channelnya Nicholas 74. Alhamdulillah saya sekarang bersama para pemain yang kocak-kocak. Ya, pawang satu nih. Ini pawang yang viral kemarin. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ya ke teman-teman.